Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin kana wasmala kadua alhamdulillah. Amin urang gagabla dina tiap laku lampah. Wajib kada maisana nu balik poga agama. Kuliah dina rukun iman genapna. Dua pamalaikatna malu kalau nagari. Lulusan kaki lulanan kitabna luho patjumahana jabut taren mungkinna akur anu kaopatna kautusan kaopatna nuli maliku jumlahna eta gewajib apana sakabe kaum muslimna ima kana keamana eta nomor kalimana mana kodar kagenapna saya awal kemantau sambil ya abdina domah